jajan tepung mimit ni. Abi Ali pukah doi, tapi bukti nani ngapun awas di kumaha kulah uringas nyapirakan. Alah gitu cenah punten aa orang dilacan kanario teh ka Malang ate takuri ieu semalam edas ap kusangka eus leuleuh kuning eta bongo gadia bongo. Alah kumaha wahaji soto ma apa naeka araya tapi kumplit cenah apa naeka gadit tuh kumaha apitra kali jaya gadia kumaha sadaya na gede cimu sami bokohna aturan dede cimun beere kanu itu dede adi aku pagerana lami tetepang dede cimun kanu iya dede abre nya aku sabarana kanu itu dede ria nya aku pagerana ka sadayana dede cuno sami bokohna riwe dede irelan aduh riwe riwe cenah kula riwe pana ira anu bageung anu mata masak ya laksana saplong rarayung tong atungana salira riweuh sorangan ampun apa eka kapokur abi kagoda usaha dede walapi tapi mah apa na ira alima di dua alah gitu cenah na jadi aye balikku harta wahaji soto malah benar bodi bibit cenah wahaji soto loba nu bogo apa na eka jadi riweuh alah apa na ira kaditu kumaha kadil kumaha kasadayana sami bogo barudak BRS nusa abi sorangan barudak baper barudak sasi nusa kula panon sorangan ajole loba nu bogo apa na desa jadi nariwe